يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل para المهدون. panitia صلي gelar sorban ربي pilih على ayah الهادي jamaah وشيعته وصحبه jariah atau لقائد saya القادر biasa ku panitia وجاهدوا معه في tugaskeun panitia di Pameget atau nabi oke panitia di istri kanggo nampi gelar sorban jariah di para jemaah atau fardhu wal masnuna wa tasamu lillahi wa tasamu billahi wa nasaru azka salati wa anmaha wa ashrafaha yu'adiru al-kawnu minha nashraha ataru ma'luqata bi'ubuqil miski zakiyatan min dayha araju ridwani an tahziru adda al-haso wa zahru wa ramli adba'uha najmu sama wa Mustafa
قد مر ينتشر والأهل والصبي والأتباع قاطبة واخدم بخير لنا إذ ينتهي عمر محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر يا ربي هيا لنا من أمرنا رشدا فاجعل معونتك الحسنى لنا مددا Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya ashab hadzal maqam. Ya ashab hadzal maqam. Minal awliya. Minal awliya. Wal ulama. Wal ulama. Wal syuhada. Wal syuhada. Wal salihin. Wal salihin. Wal mu'minin. Wal mu'minin. Wal mu'minat. Wal mu'minat. Wal muslimin. Wal muslimin. Wal muslimat. Wal muslimat. Warahmatullahi. Warahmatullahi. Wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya sayyidi. Ya sayyidi. Wa maulaya. Wa maulaya. Yang bojo. Mama yang bojo. Radhiyallahu anku. Radhiyallahu anku. Wa an ahli baitikum. Wa ala ahli baitikum. Usulikum. Usulikum. Wa furu'ikum. Wa furu'ikum. Wa silsilatikum. Wa ahli silsilatikum. Wa al-akhirina ankum. Wa al-akhirina ankum. Ila yaumil qiyamah. Ila yaumil qiyamah. Wa rahmatullahi. Wa rahmatullahi. Wa barakatuh. Wa barakatuh. Al-wada'u. Al-wada'u. Wa al-amanu. Wa al-amanu. Wa awda'tu. Wa awda'tu. Indakum. Indakum. Wa inda rabbi. Wa inda rabbi. Rabbil alamin. Rabbil alamin. Shahadati. Shahadati. Wa mithaqi. Ila yaumil qiyamah. Wa hiya. Wa hiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharrafana wa sharrafakum bi qawli la ilaha illallah sayyiduna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Kasadayana mengpenghadirnya tibribados nyangakeun boboran siam terutama ka dulur-dulur sadayana waktos dipayun teu tiasa mapai. Minal aidin wal faizin hapunten dina sagala kalepatan kaluputan. Hapunten eta ka jamaah bunga ulah dicabut. Amanat ti para panitia hapunten bunga anu di sekitar panggung oge anu di sekitar makam sahibil haul ama eyang pamugi ulah dicabut. Kedah aya izin khusus ti panitia. Hapunten sakali deui hapunten. Pengumuman. Pengumuman. Anu erek ngilu sholat sama gaha sabada ayeuna sholat lohor di masjid jame di Bojong insyaallah apa ajengan ahid
apa jangan Haji Agus nyesepuhan salat duhur sareng salat sama kaha anu bade ngiring di Masjid Jame Bojong segitu. Oke, ka para jamaah anu taacan tuang atanapi taacan nampi sedekah ti panitia ti keluarga Sahibil Haul pamugi kersa tuang atanapi nampi kana sedekah jariah anu parantos disayogikeun dina tempatna masing-masing. Mangga nu bade ngiring berjamaah salat duhur sareng samagaha di masjid di sesepuhan ku apa ajengan ahid ke Masjid Jame. Aya anu bade ngabujeng ka bumi na masing-masing, silakan. Mangga wilujeng kasadayana anu bade transit netepan duhur sakatenan samagaha, mangga bade mulih wilujeng mulih kredi hatur nuhun rebu nuhun kana perhatosanana hatur nuhun kasumpinganana jazakumullah hasanah. Mangga wilujeng jamaah terutami murangkali anu teu terang naon samagaha gerhana samagaha teh. Pilih tadi uninga samagaha-samagaha gerhana matahari sebagian ayeuna di wilayah Indonesia. Masih beresan ya.